bahas tentang dalil-dalil yang berdasarkan kepada Al-Quran dan hadis. Aya paripaos di mana eta tradisi NU teh Allah eta mati Hindu Buddha, Allah eta mati karun-karun anu teu jelas. Nah, ieu kitab sebagai bantahan bahwa apa yang kita lakukan itu berdasarkan sangkaan mereka. Jadi ieu teh leres-leres dina ayat dituna paripaos naon kitu. Jadi aya sanadna bahwa apa yang kita lakukan betul-betul berdasarkan kepada hadis Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-babul awwalu arbab an kahijina fadhailul Quran eta pirang-pirang fadilahna Al-Quran wa suwarin sareng pirang-pirang surah wa ayatin makhsusatin sareng pirang-pirang ayat anu ditangtoskeun. Janten di dina ieu bab anu kahiji teh bade ngajelaskeun tentang fadilah Quran sareng surat-surat ayat anu tertentu. Nah, kunaon sababna dina ieu aya dina ieu bab mertelakeun sapertos kitu? Margi kadang-kadang urang selaku orang NU kadang-kadang ngamalkeun aya beberapa surat. Ada beberapa khasiat-khasiat dina naon? Dina ayat Al-Qur'an. Misalkan nalika istri urang hamil, kemudian yang kita baca adalah surat Yusuf atau Nabi Maryam. Nah, kemudian ketika kita salah satu tirakat yang dilakukan oleh ibunya Gus Dur, istrinya Ki Haji Wahid Hasim itu adalah membacakan Fatihah ma bainal maghrib wal isya, di antara maghrib dan isya. Janten nirakatan anak teh tiasa wae sapertos nirakatkeunana Nabi Ibrahim pikeun keturunan-keturunan. Rabbana hablana rabbij'al hadza baladan aminan warzuq ahlahu minats tsamarati dugi ka akhir ayat. Janten anu didoakeun ku Nabi Ibrahim teh, ya Allah, mugi Engkau jadikan tempat ini amin, amanah, anu aman. Warzuq ahlahu, kemudian berikanlah rezeki penduduk-pendudukna. Saha pendudukna? Maka karasa dugi ka ayeuna. Mekah, Madinah meskipun tidak tanah anu gersa, tetapi apapun yang ada di dalamnya itu, apapun yang ada di dunia ini ada di dalamnya. Mataklah mun tiama misalkan di ditu teu aya tanaman, kemudian di ditu urang peryogi jeruk, aya jeruk di ditu. Di aya bonteng di ditu aya jeruk, aya bonteng. Saurna sapertos kitu. Bahkan dina tafsir jalan kan disebutkan bahwa ada ekspor impor dari antar kota kemudian antar provinsi itu sudah ada sejak zaman dahulu. Jadi meskipun tanah nagersangan nusa protos itu tetap semua barang yang apapun yang diinginkan itu ada di sana. Enak daripada doa Nabi Ibrahim. Nah, urang biasa nirakatan putra-putra urang, maka salah satu mujarabna misalkan nalika gaduh putra hoyong dibersihkeun manahna, cepengkeun kana dadana baca alam nasroh. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasroh laka sadrak dugi ka rengse eta surah. Saparatosna kitu nalika hoyong misalkan terbebas dari zina, margi ayeuna tos teu naon-naon teh. Teteran ya kumaha kamajuan zaman. Ayeuna segala kemajuan teknologi kemudian yang sajabina pergaulan bebas supaya terhindar daripada zina atana sesuatu anu nyaketkeun kana zina kurang dibacakeun dikirakatan ku maoskeun inna anzalna. Nah dina mastakana diwaoskeun ku urang inna anzalnahu fi lailatul qadr ki karengse. Pami kiai abi mah dibacakeun di dina ya Fattah. Lamun misalkan aya murang kali rada bandel gitu nya. Kusaha dibacakeun aku sepuh. Margi anu salah satu Habib Bitarim itu pernah disumpingan ku seorang pemuda tebih, kemudian sumping ka mantenan anak bade naon ka dia bade ngalaper da di mana nya panginten pami di Tasik mah abi di Bandung abi di Jakarta jauh deui mohon tebih pangresa cenah kitu bade naon ka dia bade nyumping doa kira-kira tos gaduh masih kena gaduh sepuh gaduh pangresa tos nyumpikeun lidi teu kahantos abi kadir panginten susurungkutan balik deh anjeun teu meryogikeun doa abi sabab doa sepuh anjeun langkung mujarab daripada doa para wali. Nah jadi irakatna orang tua bisa mempengaruhi karena naon bae anu janten kalakuan anu janten namina putra. Mata iya ada beberapa surah yang kadang-kadang kurang dibaca beberapa saja. Bahkan di tahlilan kadang-kadang tuh baca saja ya. Akhir surat Baqarah, kemudian di surah Al-Imran jeung sajabi uang dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Ro'a berpendapat sahabadun nasi sapalihna manusia anna qiraatal Qur'ani kana sanyana maca
biduni fahmi maknahu kalawan henteu paham maknana eta Quran lagun eta laga la faidatan henteu aya faidah eta maujud fihi dina qiraah wala thawaba sareng henteu aya ganjaran eta maujud. Jadi aya beberapa manusia, aya beberapa golongan mazhab yang menyatakan bahwa membaca Quran itu tidak ada artinya seandainya dia tidak memahami maknanya, seandainya dia tidak memahami artinya gitu. Bahkan tidak ada artinya, bahkan tidak diganjar. Nah, pendapat anu sapertos kitu teh sahih. Apakah pendapat seperti itu dapat dibenarkan? Teu kabayang anu sapertos kitu banyak. Margi ayeuna murang kali nalikana maos Quran teu kahartos pangitu. Basar murang kali teh sok dibawas dina TPQ atana TPA atana bidinya sok nyawa sasarangan Bismillahirrahmanirrahim Rabbi syrahli itu kan ayat Quran bari tidak tahu apa artinya wal asri innal insana lafi khusr jeung sajadina teu kabayang pami misalkan ketika kita membaca Al-Qur'an tanpa mengetahui artinya lahun sia-sia. Nah, ieu dalil badi membantah orang yang berpendapat bahwa ketika kita membaca Al-Qur'an, ketika kita ngaos kana Al-Qur'an harus paham makna. An Abi Umamah teh Al-Bahili pami telebat. An Abi Umamah radhiyallahu anhu. Katam piti Abi Umamah radhiyallahu anhu. Sami tu ngadami kuring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kakangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqul Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Iqra'u maraos anjeun sadaya Al-Qur'ana kana Qur'an. Nah kunaon diparentah pikeun maos Qur'an fa innahu maka sanyana Qur'an ya'ti eta datang itu Qur'an yaumal qiyamah dina poe kiamat. Syafi'an halna anu nyapaatan li ashabihi ka jalma anu maos Qur'an. Rawahu Muslim. Dina Imam Muslimah hadis nomor 804 kami telepat. Jadi maos Quran anjeun karena ketika kita membaca Al-Qur'an, dia tidak anu parentahna maos Quran, bukan memahami. Apapun yang kita bisa, seberapapun kemampuan kita membaca Al-Qur'an, maos eta Al-Qur'an. Nah, sabab anu menjadi titik tolak ukurna teh bukan memahami, tetapi perintah untuk membaca. Syafi'an li ashabi nalikana bahkan lamun teh misalkan dina hate urang aya Al-Qur'an tidak mungkin ada seseorang yang dalam jasadnya ada Al-Qur'an kemudian dia masukkan ke neraka. Kemudian dia dimasukkan ke neraka. Kenapa? Tidak mungkin Quran dimasukkan ke neraka. Ketika ada Quran di dalam hatinya, ketika aya salah satu ayat dina hatena atanapi non satu surat dina hatena, tidak mungkin dia dimasukkan ke neraka. Sebab tidak mungkin Al-Quran lebet naon neraka mata Al-Quran jadi syafi'an, jadi memberikan syafaat kepada pembacanya. Amaro marentah sahan Nabi sallallahu alaihi wasallam kami Nabi sallallahu alaihi wasallam di hadal hadis dina ieu hadis marentah kana naon bi qiraatil Qur'ani kana macam maos Qur'an walam ya'mur sareng teu marentah Kangjeng Nabi huna dina ieu hadis bitafsiri kana nafsirkeun wala tarjamati sareng kana ngartoskeun. Jadi dina hadis ieu teh Kangjeng Nabi marentahkeun kana maos Quran, henteu marentah kana nafsirkeun, begitu juga henteu ngahartoskeun. Fal qiraatu mangka ari maos, wadahalna nyorangan itu qiraah. Ibadatun eta ibadah. Membacana Al-Qur'an saja adalah bentuk ibadah. Lamun eta tos janten ibadah yutabu maka diganjar saha ala naon alaiha kana eta qiraah saha al-qari yutabu maka diganjar alaiha kana eta qiraah saha al-qari jalma nu maos maka barang siapa yang membaca Quran maka dia akan diganjar wa yastahiqu sareng hak itu qari asy-syafa'ata kana syafaat minhu tina Quran yaumul qiyamati dina poe kiamat. Jadi dia berhak mendapatkan syafaat dina poe kiamat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya hadis anu kata piti Utsman bin Affan khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu khairukum ari pangalusna aranjeun kabeh. Siapa sih orang yang terbaik di antara kita semua? Khairukum ari pangalusna di antara aranjeun kabeh man eta jalma ta'allama anu diajar itu man
Al-Qur'ana kana Al-Qur'an saparantosna anjeunna diajar kana Qur'an wa 'allamahu sareng ngawuruk man kana Al-Qur'an rawal Bukhari. Nah, bahkan di hadis anu sanes disebutkeun inna afdhalakum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Saenyana pangutama-utama di antara aranjeun teh nyaeta jalma anu maos Qur'an, jalma anu diajar Al-Qur'an sareng ngajarkeun. Mata paripaosna lamun misalkan aya urang iraha di mana bae tempatna nalika urang tiasa diberikan kesempatan bikin ngajarkeun Al-Qur'an misalkan alif ba ta sa ba bi bu ba eta teh anu mata naon namanya wasilah janten murid tiasa maos Al-Qur'an eta diganjar ku Gusti Allah. Sabab naon bae anu berhubungan dengan Al-Qur'an pasti ganjaranna aya. Mata naon namanya teh tidak ada kata terlambat untuk maos kana Al-Qur'an. Mata lamun misalkan bahkan ieu seorang guru agama lamun misalkan sairaha wae dan kapanpun status kita dan apapun kita niatkeun dina hatena teh urang menuju diajar Al-Qur'an. Nah, misalkan eta mah samingon sakali atau napisasi sakali diajar Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi misalkan sapertos atanapi nalar Quran sama mampu-mampuna alif lam mim. Kenapa bisa sepertos gitu? Supaya nalika malaikat Israil nyambut nyawa orang statusna sebagai penghafal Al-Qur'an. Mata lamun dak geuning pas mautna teu acan hafal Quran anu janten status teh status dia ketika meninggal. Orang misalkan ayeuna penghafal Quran tapi naudzubillah nalika misalkan nuju di diskotik. Penghafal Quran tapi misalkan nuju maksiat statusnya di akhir hayat. Nah, nalika orang meskipun belum hafid, belum menjadi status penghafal Quran, tetapi kita memiliki keinginan dan juga kita ada usaha untuk menghafal Quran, maka nalika malaikat Israil menyebutkan nyawa orang statusnya sebagai orang yang sedang menghafalkan Al-Quran. Mata pulah lepas hatetetina ya Allah abi nuju diajar Quran, ya Allah abi nuju ngamalkeun kana naon bae parentah Kanjeng Rasulna nyaeta khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Abi teh termasuk statusna man ta'allama al-Qur'an, jalmi anu diajarkan Al-Qur'an. Mata statusna urang meskipun tos damel, meskipun tos sepuh, meskipun tos teu tiasa naon mapah jeung sajabina tetap status nalikana dicabut nyawana ku Gusti Allah statusna sebagai orang yang belajar Al-Qur'an dan itu termasuk orang yang paling baik munggu Gusti Allah. Afada maedahkeun naon hadzal hadisu ya hadis maedahkeun kana naon annaman kana sainganya jalma ta'allama anu diajar man Al-Qur'ana kana Al-Qur'an faqad asbaha makanya tagis jadi itu si man min khairin nasi di pang alus-alusna manusia wa ma'lumun sareng dikanyahokeun ladaina mungguh urang sadaya annaman kana sanyana jal annaman eta sanyana jalma ibtada anu ngamimitian man ngamimitian kana naon ta'allamal qira'ati Qur'an ta'allama qira'atil Qur'an kana diajar maos Qur'an la ya'rifu eta henteu nyahoman at-tafsir kana tafsir walal makna sareng kana makna bal syaqqa balik tamasakat malik masakat kesusahan kata nabi naon urang nya masakatnya biasana di logat bal syaqqa balik tamasakat alaihi kasiman bal syaqqa balik tamasakat itu tafsir sareng makna alaihi kasiman walau mujarradal qiraat faqad sanajan maos unggul wa ma dzalika sareng sartana itu madhkur qad asbahanya tages jadi huwa ari itu siman min khairin nasi eta tipang alus-alusna manusia wa ada sareng ari mazkur ya dulu eta nuduhkeun ieu da alla anna qira'atahu kana sanyana maosna Quran faqat unggul laisa eta lain itu qira'ah lagwan eta laga balia balik dari itu qiraah ibadatun eta ibadah yusabu anu diganjar non alaiha itu qiraah. Ya, jadi non anu kuabi tos menjelaskan bahwa seandainya membaca Al-Qur'an itu diganjar ketika kita kudu naon namina teh kahartos ngartos kana maknana kemudian kedah terang tafsiranana bagaimana statusna jalmi anu tak acan kantos masantren.
bagaimana statusna jalmi anu masih keneh diajar. Tangtos misalkan kelas 1 SD, kelas 2 SD, tangtos teu acan kantos diajar tafsir. Nah, lamun ayeuna ningali kana maos Quran teh bakal diganjar bari kedah ngertos tafsir. Nah, tak dina ya hadis teh netelakeun bahwa kaayaan maos Quran teh mangrupikeun ibadah meskipun tidak paham makna. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allazi arijal ma yaqra'u maca iku ladzi al-Qur'ana kana Qur'an, wa huwa halna ari iku ladzi mahirun etaan mahir bihi kana Qur'an ma'asafaratil kiram eta sartana malaikat anu mulia al-bararati anu alus kabeh." Nah, tingali maknana safarah teh malaikat. Nah, asafarah nah kuno di manaan asafarah jantan malaikat teh malaikat yang ziluna minasam yang ziluna ilal ard liwahdillah. Jadi mereka turun di langit kemudian turun ke mana? Ke bumi. Nalikana turun ke bumi mereka menyampaikan wahyu yang disampaikan oleh Allah kepada para nabiina, berarti perantaraan sah malaikat. Terus kemudian tugasna oge selain nurunkeun wahyu wa ma yaqum bihi as-salah bainan nas. Jadi mendamaikan antar manusia eta teh naon? Ku para malaikat. Nah, maka disebutnya safaroh, sapertos safir. Nah, sapertos naon? Safir anu safir teh cek urang manwana namina teh sanes moderator, penengah teh naon disebutna? Sanes fasilitator, mediator. Nah, mediator disebut nanti safir. Nah, mata malaikatnya disebut safaroh. Safaroh teh nyaeta alladzina yanziluna minas sama'i liwahyillah. Terus kemudian wa yasrihu bainan nas. Nah, matakna disebut safar. Al-qiram anu mulia al-bararah anu naon? Al-bararah anu sae. Matakna bahasana sae ka ibu rama naon? Birrul walidaini. Nah, hartosna bararah. Waladzi sareng jadi lamun jalma aya nu maos Quran anjeunna mahir berarti darajatna teh seperti samaratil kiram mulsa non sarta non malaikat. Nah, malaikat waladzi yaqra'ul Quran waladzi sareng ari jalma yaqra'u anu maca itu ladzi al-Qur'ana kana Quran wa yuta'ti sareng terbata-bata fihi dina itu maos wa wahalna ari itu si jalma alaihi kana qira syakun eta nu masakan lahu eta tetepikeun allazi ajroni ari dua ganjar. Nah, dia anu kadang-kadang dipahami. Oh, berarti lamun kitu mah kahijina jalma anu mahir kana Al-Qur'an ma'asafaritil kiramil baror sarta malaikat kenat oke ketika di surga dia berada satu derajat dengan malaikat di luhur. Nah, kunaon satu derajat maksudna? Oh, berarti manusia anu mahir teh teh dihijikeun jeung malaikat. Maksudna sanes itu. Tetapi ketika manehna nalika di surga kumargi tugasna malaikat teh nurunkeun wahyu dipasikeun ka para manusia, ka para nabi. Nah, begitu juga jenjalmi anu mahir. Biasana mereka selain mahir naoskeun kana Al-Qur'an, mereka juga menyampaikan ka jalmi-jalmi. Nah, tugasna sapertos malaikat, tapi malaikat mah tetap naon nurunkeun wahyu ari urang menyampaikan wahyu anu kurang atos difahami kemudian ke para manusia anu sanes. Mata derajatna teh sapertos para malaikat. Nah, para malaikat. Nah, terus kemudian ini disebutkan bahwa terbata-bata lahu ajrun gaduh dua ganjaran. Oh, berarti lamun kitu mah atos we maos Qur'an naon? Dua naon? Terbata-bata supados gaduh dua ganjaran. Naon dua ganjaran kayak anjeunna maos kana Al-Qur'an pasti kan ketika bismillahirrahmanirrahim kahijinan anjeunna ganjaran maos kaduana ganjaran ngulang-ulang kana eta aosan. Nah, kana eta aosan. Jadi dua Pak mesti gaduh dua ganjaran. Oh, pami kitu mah atuh mikene anu terbata-bata sabab ari anu terbata-bata mah ganjaran aja seueur dua ganjaran lagi. Henteu kitu. Tetap anu mahir langkung seueur ganjaranna. Naon deui sababna moal teu pati-pati jalma tiasa mahir kana Al-Qur'an kecuali orang tersebut terus-menerus naon ngulang-ulang kana eta
Al-Qur'an berarti jalmi anu mahir teh tangtos langkung seueur naonana ganjaranna langkung seueur maosna kana eta Al-Qur'an. Nah ieu. Nah, jadi lamun misalkan aya naonamina teh aya anu protes pamiki itu mah tuh anu terbata-bata langkung seueur ganjaranna teu tiasa kitu. Nah, tetep anu mahir langkung naon? Anu mahir langkung seueur ganjaranna. Bismillahirrahmanirrahim. Dalla hadal hadis dalla nuduhkeun naon hadal hadis ieu hadis annal ami kana sanyana anu awam alladzi an syaqqa masakat alaihi ka itu ami naon qiraatul Qur'an maca Qur'an wa ta'ta sareng terbata-bata itu ami fi dina qiraah hasala hasilahu pikeun itu alladzi ajroni ari dua ganjaran saha jalma anu maos kana Al-Qur'an bari kaayaan maosna teh terbata-bata kahijina kenging ganjaran naon teh kahijina ganjaran maos kana Qur'an kaduana ganjaran anjeunna ngulang-ulang kana bacaan fal qari maka ari jalma anu maca mah makana meskipun kabuktosan itu qari amian eta anu awam la ya'rifu anu teu nyaho itu qari at-tafsir kana tafsir walal makna sareng kana makna yusabu alaihi wa yujah pasti diganjar atanapi dipasihan pahala. Wa hadza itu sareng ari hadis ini juga ia dulu ala annal qiraah nuduhkeun kana saenyana bacaan minal aini jalma anu awam laisa eta lain lagwan eta anu laga bal hiya balik tari itu qiraah ibadatun eta ibadah yujaru anu diganjar naon alaiha kana eta qiraah. Man qara'a man ari sahajalma ya di Abdullah bin Mas'ud man ari sahajalma qara'a maca man harfan kana sahur kitabillahi kina Al-Qur'an falau maka eta tetep pikeun man hasanatun ari hiji kaalusan wal hasanatu sareng ari kaalusan bi asri amsalha eta kalawan 10 misilna itu hasanah la aqulun teu ngucap kuring alif lam mim harfun ari lafad alif lam mim saharap walakin alifun harfun tetapi na alif saharap lam saharap sareng mim saharap. Jadi sahaja jalma anu mos urang lamun misalkan maca alhamdulillahirabbil alamin henteu diganjar sakali tetapi sesuai dengan naon hurufna alif lam ha dal lam dua kemudian ha ro ba nana samariji dua kali al alamin wah berarti seueur ganjaranna eta teh bari kaayaan ganjaranna dikumakeun dilipat. Wa hadza hadisun sahih wa hadza hadisun sangari hadis sahihun eta anu cek bahasa Jawa mah sahihun eta anu cetok welo-welo cetok welo tetos teu naon teu kahalang teu kaaling-aling teu kahalang sama sekali jadi jelas pisan anna qiraata harfin sanyana maca sahuruf minal Qur'ani dina Qur'an aw salasat harufin atawa til huruf mislu qaf au mim sadayana diganjar urang maos alif lam mim unggul pasti diganjar alif 10 ganjaran lam 10 ganjaran mim 10 ganjaran. Nah, jadi tidak ada istilahnya tidak ada yang sia-sia ketika kita membaca Al-Qur'an. Ahamiyatu hifdzil Qur'an. Ari ieu bab buat martelakeun pentingna ngapalkeun Qur'an. Au ba'di atawa sapalina Qur'an. Wa fi sareng eta tetep dina itu hifdzun faidatun ari faidah wa fadlun sareng kautamaan kabirun anu ageng. Jadi ini menjelaskan tentang pentingnya menghafal Al-Qur'an atanapi sebagianna. Nah, tina di sapalina urang kan teu katalar sadayana Al-Qur'an tetep aya utama. Innal ladzi sanyana jalma laisa teu aya itu ladzi fi jawfi dina hate. Fi jawfi dina hate. Nah, jadi jauh teh maknana naon? Hate. Kadang-kadang di makna urang teh naon? Genggerong. Sabab urida bihil alqalb biasana anu dimaksud ku jauh teh nyaeta naon? Hate. Termasuk itlaqul ismil mahal alal hal. Jadi ngamutelakeun nami tempat kana kaayaan. Nah, gitu. Nah, sabab kaayaan jalma anu disebutkeun di dieu teh lain tempatna, tetapi hatina. Nah, jadi keadaan orang tersebut. Fi jawfi dina hatena naon sayun hiji persaeutik oge. Di makna ya saeutik. Babar misan minal Qur'ani tina Qur'an kal baitil kharib eta saperti imah anu kosong. Kal baitil kharib eta saperti imah anu kosong.
Jadi lamun sahaja anu tanpa parikosan Fatihah wae Pak teu tiasa acan salib oge teu tiasa gitu. Maka eta saperti dunia anu kosong. Kan pernah di naon namin teh kacan pernah dieusian. Keung jalmi anu sapertos kitu. Insyaallah jalmi anu mulai sapertos kitu. Minimal Fatihah wae mah biasa. Al-Fatihah, kemudian Qulhu, kemudian Falaq Binas, kemudian naon namin teh ayat kursi jeung sajabi. Fadilatul istima' ilal Qur'an wal jahri bi qiraati wa jawazi taghanni bih. Fadilah ngadangukeun kana Qur'an wal jahri sareng narikeun bi qiraatihi kana maos Qur'an wa jawazi taghanni bih. Sareng kengingna wenangna ngalagukeun eta Al-Qur'an. Jadi ngalagamkeun Qur'an. Nah, jadi aya sapalina mah teu dilagamkeun, mata kumargi teu dilagamkeun akhirna kan tidak ada qiraat. Misalkan sapertos kieu maos nate mung saukur kieu Bismillahirrahmanirrahim. Nah, biasanya di pasantren Quran kan dilagamkan. Nah, ada beberapa orang yang tidak setuju bahwa lagam itu termasuk kesunnah. Padahal ayat dalilna. An Abi Hurairah kata binti Abi Hurairah, man ari sahajal man istama'a anu ngadamu itu mah ila ayatin kana ayat min kitabillah dina Al-Qur'an. Kataba maka nulis Allah Gusti Allah lahu pikeun man anu ngadangu kana eta ayat hasanatan kana kasayan mudha'afatan anu ditinggal-tinggal. Wa man sareng ari sajal matala maos itu man ayatan kana sayat min kitabillahi dina kitab Allah kanat semangka buktos itu ayat lahu pikeun man nuron eta jadi cahaya yaumul qiyamati dina dinten kiamat. Nah, ya sahajal manu ngadangukeun kana ayat Al-Qur'an. Dan ketika sahajal manu ngadangukeun kana ya hadis, ketika ada ucapan barang siapa yang mendengarkan kana ayat Al-Qur'an, lamun urang kadang berarti jalmi anu maosna teh kumaha? Jalmi anu maosna kumaha? Lalaunan atau nabi tarik? Tarik. Berarti ieu teh boleh ketika kita ngaos Quran dengan narikeun kana bacaanna gitu. Sabab moal biasa kadang lamun kaya anu maos oge teu tarik gitu. Nah, maka jalmi anu ngadangukeun kana ayat Quran teh bakal dipasihan ganjaran anu berlipat ganda bahkan ila sab'ina dhifan. Nah, dugi ka 70 tikelan. Nah, kemudian mantala ayatan min kitabillah sajal anu maos kana kitab Allah kana Quran kana selalu nuran yaumul qiyamah, dia akan diberikan cahaya dina poe kiamat. Nah, ieu teh berarti ieu tandana annal jahra bil qiraah afdal saenyana jalmi anu maos Quran tarik teh nya ditarikeun bismillahirrahmanirrahim eta lebih utama daripada bismillahirrahmanirrahim illam yakhaf riya'an lamun kaayaan maosna teh teu sieun riya. Oh, abi mohoyong katingali naon namina teh paling pasihat, suantana paling sae jeung sajadi. Nah, selama jauh daripada riya, jadi lamun misalkan atos riya mau Allah alam kecuali hiji anu pasti diganjar mah. Nah, sholawat. Pami sholawat mah bahkan dalam keadaan riya pun pasti diganjar. Jadi kan adimis salata ala Nabi Muhammadin faqabuluha hajman biduni taraddudin a'maluna bainal qabul wa raddiha illa salata. Nah, yang biasanya seperti osbu para munsyid kana sok shalawatan. Adimis salata ala Nabi Muhammad langgengkeun ku arah jeung maca shalawat. Nah, ieu salah saliasti abi kenging ijazah di guru abi, beliau didapatkan juga dari kiainya yang di Rembang bahwa pamihoyong mudah hajatna gitu maoskeun sholawat Jibril atau Nabi maoskeun sholawat anu gampil minimal sadinten teh 300. Lamun biasa lamun hajat menuju leres diaoskeun 1000 kali. Man awasna sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Nah, ini atas insyaallah 300 kali mah setengah jam sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad diaoskeun sapertos kitu. Bahkan dugi ka guru na Kiai Abi, guru na Kiai Marsudi itu namanya Kiai Haji Masudi Mahfud. Beliau sampai mengatakan seperti lamun dia misalkan anjir ngadawakeun sholawat kemudian teu aya efekna
kangge hidup anjeun sumping ka makamati lamun nabi disebut sumping ka makamati balihan iya dugi ka lamun jama misalkan ayeuna teu ngajaga naon teh eta fungsi salat minimal ketika kita fungsi sholawat itu terang teh nah minimal terang teh ada bisi kol itu tuh ukuran aing dilihat kan seur ya ieu naon teh sholawat anu biasa ajibis salat ala faqbul wa hatsman bi ghairi tarajjud sebab ditampina amalan sholawatnya pasti hatman kalawan wajib biduni tarajjud mual dapat ditolak. Nah, akmaluna bainal qabul wa raddiha sedangkan amal urang sadayana teh antara qabul wa raddiha antara ditampi jeung teu barang lamun nalikana salat wallahu alam ditampiatan nabi urang zakat ditampiatan nabi wallahu alam illa salat ala nabi Muhammad kecuali sholawat kepada kanjeng Nabi. Mata lamun misalkan aya di ansor nalika nuju aya ceramah sallu ala nabi Muhammad. Wah, eta ya. Amin ngarame cenah acara. Insyaallah tetap diganjar meskipun kayana hoyong ngarame ke unggul tetap diganjar. Nah, jantan sholawat masa perpus. Nah, kana salahu nuran yaumal qiyam maka naonana maka anjeunna bakal kenging cahaya. Man lam yataghanna bil qiraah, man ari saja man lam yataghanna anu teu ngalagamkeun bil Qur'ani kana Qur'an falaisa maka lain itu man mina etati golongan kami. Barang siapa yang tidak ngalagamkeun naon Al-Qur'an maka bukan dari golongan kami. Mata sebisa-bisa aku malah misalkan urang mah nya panginten terbatas kunaon kemampuan suanten nah maka dina penjelasanana bahkan tidak terbatas pada suara yang bagus saja tetapi cukup sareng biqadri mastafa musaukur misalkan orang musaukur bismillahirrahmanirrahim kita termasuk naon nyae kana naon kae anu aya dina jawazu qiraati ayatin aw suwarin mukhtaratin wa faidatuha mahma ra'a ba'dhum 'adama jawaziyah. Tah ieu dalilna anu sok diamalkeun urang. Jawazu qiraati ayatin meunangna maca pirang-pirang ayat aw suwarin atau pirang-pirang surat mukhtaratin anu dipilih wa faidatuha sareng pirang-pirang faidahna ayat mahma ra'a meskipun berpandangan meskipun berpendapat sahabat dum sapalihna kaum ada majawazia naon wenangna henteu meunangna itu qiraah henteu meunangna itu maca jadi meunangna maca sebagian ayat nya pikeun naon urang mah pikeun penyembuhan jeung sajabina pikeun naon dina teh pikeun tabarukan jeung sajabi al-fatihah tu ari fatihah 5 eta pikeun perkara qiraat anu dibaca itu fatihah lau pikeun nalikana misalkan urang maos fatihah ya Allah mugi-mugi hasil pamaksana fatihah ya Allah nah mata fatihah biasa diambil naon bae lamun misalkan aya naon teh urang kali Pak nyuhunkeun doana fatihah al-fatihah al-fatihah karena dalam penelitian ini pernah disampaikan ku dosen Nabi anu orang Jepang memang karena lamun misalkan aya naon cai tergantung molekul dalam air itu tergantung sugesti yang kita masukkan ke dalam air tersebut. Lamun ayeuna misalkan matak dina di naon-naon teh sok dikirnya pami misalkan ayeuna di khotaman Al-Qur'an dibarukahkeun ieu teh. Naon-naon teh akuana teh. Nah, margi energi positif anu ku urang disampaikan, ku urang anu dibaca eta sampai kana Al-Qur'an kana naon? Kana eta cai kemudian merubah molekul janten molekul nanti molekul anu positif. Matak paling pawas lamun dina tahlilan istighosahan kemudian maos Al-Qur'an atana di khotaman Qur'an caina teh dibuka supaya memberikan energi positif kana eta cai. Nah, tak lamun Al-Fatihah dening abi hoyong jodoh pasihan Fatihah, hoyong beunghar pasihan Fatihah. Sebab Al-Fatihah tu saur Kangjeng Nabi, Al-Fatihah tu 5 qiraat salah. Fatihah mah fungsina multifungsi bade naon bae misalkan nya urang aya naon murang kali teh Pak pangadoakeunlah Fatihah. Aya nu teh acan pajang Pak doakeunlah Fatihah. Nah, insyaallah nya panginten pamisa berkos kitu.
Jadi teu kudu jauh-jauh ka Blitar ka Samsudin. Nah, maya 5 juta 25 juta katanya. Urang ge tos jasa ngadoakeun. Urang ge tos jasa Samsudin. Eta jadi tercoreng si Ganu. Komo lamun misalkan nalikana dina podcast resep kan. Dina podcast podcastna teh non Islam kan ya. Resep si Gana teh nya hiji sebagai gusna, nu hiji sebagai ustadna, nu hiji persatuan dukunna gitu ya. Nu hiji deui korban sadayana agama Islam, sedangkan anu memperhatikan muslim. Nah, jadi siga memperhatos tinggali ya jamin seperti kieu. Jadi yang pada akhirnya kiai-kiai anu biasa ngadoakeun akhirnya percaya akhirnya deui kadinya. Gara-gara eta bener. Gara-gara Kang Udin ini ya, gara-gara Kang Udin jadab. Nah, jadab ngomong tos naon jadab. Jadi jadab itu memang sesuatu yang tidak sembarang orang. Namanya jadab. Jadab itu ditarik hartosna. Jadi ditarik itu hartosna teh dia tidak berkehendak apapun. Jadi non bayang dilakukan keanjeunna itu tidak ada naon. Jadi tos ditarik itu keinginan Gusti Allah. Misalkan mata ayat disebut ada wali majdzub. Wali majdzub itu wali anu ditarik Gusti Allah keinginan-keinginanna sehingga apapun yang dia lakukan itu dia tanpa sadar melakukannya. Nah, misalkan aya tiba-tiba abi kapungkur pas menuju di Malang diceritakan. Nah, ketika di Lamongan diceritakan ku salah satu wargina kiai. Aya cenah ieu mah tiba-tiba takmir masjid nanti imam masjid nanti maledo ka masjid nanti manggil batu. Cenah. Tadi amak pertama. Tadi amak. Kunaon eta make naon namina teh maledo kana kaca masjid nanti. Maledo kana ka masjid. Waduh, kajian penasaran kunaon cenah make maledog masjid. Ternyata asa teu pati-pati maledog padahal eta imamna keun. Eta imam. Pas ditelusuri ternyata anu ngawakafkeun masjid beubeujeuh bahwa teu kenging nampi bantuan ti pamarentah. Teu kenging nampi bantuan ti pamarentah kangge ngabangun eta masjid. Khusus kami swadaya di masyarakat Tunggul. Nah ternyata masjid eta dibangun dengan proposal. Jadi tina wakafna ketika pungkur tiba-tiba atos ujug-ujug marene tanpa sadar di pikiranku DKM anu sanes. Kunaon cenah eta. Nah, mata ayeuna terkenal kenanya di kalangan para habaib. Ayeuna teh panginten di Jakarta aya Wansehan ini. Kemudian di Gresik aya Habib Abu Bakar As-Segaf nya anu biasana larangan ge naon larangan ge acuk larangan ge acuk no karomah sapertos ge salah di tangan orang-orang anu komo di daerah Jawa mah Jawa nya tos masyhur anu sapertos jadi naon namina teh jadi pelengkap tidur nalikana tidur jadi cerita nya mata lamun urang teu kudu jauh-jauh ka Blitar nya kangge naon namina teh kangge hoyong hasil pamaksana. Nah geuning kunaon urang sok ka kiai nyungkeun Fatihah teh benten maosna benten naonana namina teh benten zikirna benten. Bahkan abi kantos namina teh Mbah Soleh urang Pasuruan. Nah, ketika saat eta uyos ya teu maos heula cerita-cerita. Saya ada panginten hari masalah naos mah ku ajengan bubung atos kantos sebenarnya. Jadi nyantai banget. Jadi kapungkur teh abi nuju wawancara ada program bade wawancara profil kiai gitu. Profil kiai karena menyambut 50 tahunna setengah abadna beliau ulang tahun. Akhirnya mengunjungi beberapa pesantren, beberapa tokoh-tokoh. Nah salah satunya Mbah Soleh Kiai Soleh Pasuruan. Kiai Soleh Pasuruan. Beliau termasuk ketua Jatman disebut nanti naon aja Jatman Rois ya Pani Rois Jatman di Jawa Timur kami telepati. Nah ketika kita wawancara seperti itu ayat tamu hari urang mah panginten dicanak teh ka kamar supados ningali kiaina diantos heula. Nah kata mun teh nya diantos heula canak ka kamar. Wah kitu mah
5 menit entah naon anu dibaca nama panginten ami katingali serius. Ieu mah teh. Nah, kumbasa mah Kiai pangadoakeun abi bade muka warung cek omon. Sok tas. Hanya seperti itu saja. Hanya seperti itu. Nah, atas mangga. Karena memang benten memang ada notabene benten aya perbedaan sapertos tong boroni anu sapertos itu nalika di sistem namina di lingkungan akademik di kampus misalnya sumping profesor memberikan seminar apapun yang dia sampaikan selama 5 menit 10 menit bayaranna moal kaelehkeun ku meskipun anu S2 ngobrolna 1 jam, ngobrolna 2 jam, moal eleh. Karena profesor. Jadi profesor ngobrol 5 menit, anu S2 ngobrol 2 jam. Gajina S2 anu 2 jam, moal biasa tetep moal biasa ngelehkeun ngobrolna profesor anu 5 menit. Nah, ibarat sapertos itu pangetan karena naon-naon teh jangka waktu pengalaman jeung sajagina anu benten. Bismillahirrahmanirrahim. Lau alimanna nyata bakal ngawuruk kuring ka anjeun. Ya Aba Said, ya Aba Said. Ngawuruk kana naon? A'dhama suratin kana pang-agung-agungna surat. Ieu teh saur Kiai mah min haitsu kasrati thawab li qariyah. Tina seueurna ganjaran kajarma anu maosna eta Quran. Maosna eta surat. A'dhama suratin kana pang-agungna surat fil Qur'ani dina Quran. Qala ngadau Kangjeng Nabi, alhamdulillahirabbil alamin. Ye pang-agung-agungna surat nyaeta surat Al-Fatihah. Ieu ari itu alhamdulillah as-sab'ul masani eta 7 ayat al-matani anu diulang-ulang. Wal Qur'anul azim sareng Quran anu agung alladzi anu utitu anu dipasikeun kuring kana eta Quran. Nah, jadi konon disebut nasabul matani sabab keayaan Fatihah teh 7 ayat tapi 7 ayatnya diulang-ulang dina salat utami namanya dina salat. Nazala turun sama lakun malaikat minas samai tina tilangit. Wa qala sareng ngadawi itu malaikat absir mere bubungah anjeun binuraini kana 2 cahaya. Jadi berikanlah kabar gembira dengan adanya 2 cahaya. Uti tahuma dibere anjeun kana eta nuroini lam yuk tahuma anu teu dibere kana eta nuroini saha nabiun qablaka nabi samemeh anjeun saur malaikat ya naon namina teh bere pangbubungaku ayana 2 cahaya anu kaayaanku 2 cahaya eta anjeun dibere tapi nabi anu sateu acana teu dipasihan. Nah naon eta teh kahijina Fatihah al-Kitabi nyaeta Fatihah, kaduana wa khawatimah suratil Baqarah sareng akhir surah Baqarah. Akhir surah Baqarah lam taqra teu maca anjeun biharfin kana sauruk min hatina eta surah illa uhtitaha anu dibere anjeun kana eta huruf kana eta ganjaran. Jadi apapun yang dibaca dalam Al-Quran tersebut kamu akan diberikan. Nah iya teh tina mulai amanar Rasul. Jadi naon namina teh a'dhama suratin kahijina Fatihah kurang sok dibaca pangeun. Kemudian kaduana amanar Rasul bima unzila ilaihi mir rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masih tah eta teh termasuk a'dhama suratin. Nah, a'dhama suratin eta teh agung pisan ieu na anu namina teh isipna teh. Sabab kadang-kadang kan Yahudi sareng Nasrani nganggap bahwa Nabi Ibrahim itu termasuk daripada golongan saha? Golongan mereka. Cek Yahudi bahwa Nabi Ibrahim teh naon? Yahudi. Saur Nasrani bahwa Nabi Ibrahim teh Yahudi. Apa jawabanna? Mata salah sawisna urang meskipun ayeuna di saat sapertos ieu anu sawaresna anu menentukan status kita setelah kita tidak ada itu bukan diri kita sawaresna tapi saat turunan urang sadaya. Ayeuna misalkan aya kiai sepuh kiai agung ngarang kitab ternyata ketika dia punya putra yang tidak diarahkan untuk meneruskan estafetana keagungan kiai kebesaran kiai lama-lama menjadi hilang. Kita kantos aya di Jawa.
ayeuna kiyaina anu ngabela eta. Bahkan di ngarang kana kitab tentang anu naon namina teh anu nolak pemikiran Wahabi. Ternyata keturunan sekolah di sekolah Wahabi yang pada akhirnya makamna tidak terurus sama sekali. Dugi ka ayeuna naon namina teh katutupan rumput ilalang. Jadi sakieu tah teu katingali makamna sama sekali. Akhirna diparian ku bangsa. Diparian akhirnya ketemukan dilaramena sanes ku keluarga, ku masyarakat sekitar, ku Nah, jadi di pasantrennya nyalira makam nanti di luar pasantren eta. Nah, sebab keayaan keturunan teu terus. Begitu juga lamun ayeuna misalkan kurang orang-orang biasa, kemudian ayeuna keturunan ternyata kurang dikira kata di Fatihah Rabbana hab lana min azwajina, ternyata ada keturunan-keturunan entah itu katilu kaopat kalima kabener, ternyata aya anu jadi tokoh, aya anu jadi tokoh agama, kiai ulama jeung sajabina, urang anu orang biasa bakal kacacan. Eta sapertos kajantanna Sayyidina Adnan. Kita tidak akan pernah mengetahui silsilah dugi ka Sayyidina Adnan lamun daya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan nama Nabi Ibrahim itu dibersihkan ku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab Yahudi mengklaim bahwa Nabi Ibrahim itu Yahudi. Nasrani mengklaim bahwa Ibrahim itu adalah Nasrani. Akhirnya ku Kanjeng Nabi dibersihkan. Maka Ibrahim Yahudian wala kana minal musyrikin. Sanes Yahudi, sanes Nasrani. Sebab tidak mungkin ayeuna Kanjeng Nabi Ibrahim jadi Yahudi ya Nasrani. Jadi kieu Nabi Ibrahim gaduh istri dua. Kaidina Siti Saroh, kaduana Siti Hajar. Siti Saroh ngagaduhan putra saha? Nabi Ishak. Kemudian hiji deui Nabi putra istrina Siti Hajar. Ngagaduhan putra namina Nabi Ismail. Nabi Ishak gaduh putra. Salah satu putrana Nabi Yakub. Nah, jadi Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Nabi Yakub ngagaduhan putra namina Nabi Yusuf. Nah, matak Nabi Yusuf teh disebut nate Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Anu mulia putrana anu mulia, putrana anu mulia, putrana anu mulia. Sabab ramah-ramahna naon? Para nabi. Nah, salah sawios putrana Nabi Yakub itu adalah namanya disebut Yahuda. Nah, jadi salah satu putrana Nabi Ibrahim itu Nabi Yakub itu Yahuda. Maka Banu Israil menisbatkanna kepada Banu Yahuda. Disebut nanti putrana saha? Yahuda. Nah, sebab anak keturunan Yahuda. Anu keturunan Yahuda itu adalah putrana saha? Nabi Yakub. Nabi Yakub putrana Nabi Ishak. Nabi Ishak putrana Nabi Ibrahim. Nah, sadaya Nabi turunana di Nabi Ibrahim. Mata Nabi Ibrahim disebut sebagai Abul Anbiya, bapana pirang-pirang nabi. Sadayana Nabi Ishak kecuali Nabi Muhammad. Nabi Muhammad turunan Nabi Ismail. Nah, mata biasa bersih. Ada marios nama ayeuna teu kabayang, kieu nya teu kabayang naon namina teh. Urang ayeuna misalkeun anu sapertos kieu jalmi biasa ternyata pupus aya keturunan janten ulama ageung. Tangtos kumargi ieu ulama ageung saur puterana teh hayu uang ngayakeun haolan pun bapak cenah. Urang anu biasa-biasa sapertos kieu dihaolan ku ribuan santri, ku ribuan jamaah nyaeta putra urang teh. Nah, matak dibersihkeun ku sakut keturunan ku keturunan. Nah, matak dina ayat eta teh amanat billahi wa malaikatihi. Kita iman kepada siapa? Malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. La nufarriqu baina ahadin min rusul. Kita tidak membedakan di antara rasul-rasulnya Allah. Sebab Yahudi maupun Nasrani kadang-kadang naon nampi hiji naon nampik nu sanesna. Nampi hiji nampik anu sanesna. Nah, matak dina ayat Al-Qur'an ayat disebut man qara'a man arisa jalma qara'a anu maca man al ayataini kana dua ayat min akhir suratil baqarah tina akhir surat baqarah amana rasul teh aya ieu kadang dibaca dina wiridan dibaca dina naon namina teh dina tahlilan osok dibaca insyaallah mata teu kenging ragu bahwa urang insyaallah salamet sesuai dengan apa yang diajarkan ulama-ulama urang.
fi lailatin dina peuting kafatahu mangka bakal ngajaga itu ayat ini hu kasih jalma. Maka dua ayat tersebut bakal menjaga. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayyana kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ngadau fi qul huwallahu ahad ngeunaan qul huwallahu ahad walladzi sareng ari demidat nafsi walladzi sareng demidat nafsi ari diri kuring dia di eta di dina kakuasana eta lagi innaha sa'nyana qul huwallahu ta'dilu eta ngabandingan qul huwallahu sulusal qur'ani kana sapertilu al-qur'an. Jadi urang maca kulhu urang bolak-baliknya dina tahlilan dina ieu bahkan dina tahlilan sabaraha kali mah biasana 3 kali nya atanapi kadang-kadang dibaca 11 ya 11 kali atanapi dinu sanes mah sakali gitu. Nah eta teh sahajal anu maos kana kulhu berarti sakali maca teh saperti lu naon Al-Qur'an. Ieu maknana saperti lu Al-Qur'an teh aya nu maknaan kieu. Jalmi anu maos kana puluh 3 kali berarti sapertos khotmatan kamilah. Dan sapertos anjeunna ngakhotamkeun ji Al-Qur'an. Jadi saperti lu Al-Qur'an berarti lamun dibaca 3 kali mah berarti sakali tamatan. Tetapi aya nu ngamaknaan maksudna saperti lu Al-Qur'an teh bahwa dina ayat qul huwallahu ayat 3 makna substansi Al-Qur'an, isi daripada Al-Qur'an. Kaijin tentang keikhlasan ya. Jadi qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Dina ayat eta sadayana tidak ada satu kata pun tentang naon al-ikhlas, tapi namanya suratna naon al-ikhlas, tetapi tidak ada satu kata pun naon anu mengatakan itu al-ikhlas. Kaduana pasti tangtos qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad berarti naon tauhid. Kaduana tauhid anu hartosna ngaesakeun Gusti Allah. Jinten maknana al-ikhlas. Jadi sajal anu maos kana Al-Qur'an kana naon al-ikhlas maka manehna sapertos maos kana sadayana sulusal Qur'an. Inna rajulan qala sanyana hiji lalaki nyarios ya Rasulullah duh Kangjeng Rasul ini sanyana abdi. Nah nalikana kieu di imaman cenah makmumna ya Allah cenah Kangjeng Rasul ieu teh aya imam, namun imam teh nu dibawas teh naon puluh we jeung puluh bosen cenah kieu teh nya. Akhirna dinaon di namina teh dicurhatkeun favorit pangannya kulhu. Ajengan kulhu. Ada ajengan kulhu. Nah atanapi inna aqoina atanapi kulhu atanapi wal asr pokona manu penek-penek. Ari di dieu mah caritana kulhu. Dicurhatkeun ka Kangjeng Rasul, diadukeun ka Kangjeng Rasul. Akhirnya dipanggil diinterogasi jalmina teh kadia anjeun cenah wa ma yahmiluka an taqra wa ma tahmiluka an taqra hadhihi surah fi kulli rakaatin. Naon apa yang memotivasimu membaca ieu naon surah di setiap rakaat. Nah kunaon geuning macara naon kulhu dina setiap rakaat saur eta pamegatnya inni uhibbuha Kangjeng Rasul abi resep kana eta surah teh abi resep pisan maos kana eta surah teh saur Kangjeng Rasul ada inna hubbaha adkhalakal jannah sabab anjeun rasul aku sabab anjeun resep kana eta surah maka eta anu bakal ngalebetkeun anjeun kana surga. Jangan sapertos lamun misalkan orang bogo kadang-kadang aya anu sok naonana teh anu sok dikaresep nya bacaanna nya termasuk urang maoskeun maca naonana teh maca Fatihah taneme. Jadi salah sawios tirakatna ramana ibuna Gus Dur teh nyaeta maca 41 kali naon Fatihah ma bainal maghrib wal isya. Jadi saparantos maghrib lamun misalkan urang teu sapertos kitu minimal 11 kali Al-Fatihah itu 11. Biasa kangge nirakatan naonana teh nirakatan murid putra urang. Namun misalkan acan gaduh putra murid urang. Abi gaduh rerencangan di ketika abi nuju di Thailand, nuju
aya rerencangan. Thailand. Di situ susah. Operasi. Ketika di situ ternyata aya satu acana di orang Tulung Agung. Jadi itu terkenalnya anjeunna kadi teh bari ngapalkeun alfiah. Jadi terkenal orang Indonesia mah pinterna sabab ngaosna seueur. Jadi itu mah ngangge Arab, naonna teh Arab Melayu gitu. Nah, cerita anjeunna teh abi manggaduh kiai puasana ge 10 tahun. Nah, jadi 10 tahun kangge nirakatan kumaha maksudna nya ngadoakeun kangge murid-muridna. Janten puasa Nabi Daud selama 10 tahun, 7 tahun kangge santrina, 3 tahun kangge keluarga. Eta teh puasa ya Allah 7 tahun abi puasa Nabi Daud ieu ku abi dikhususkeun kangge nirakatan putra-putra kangge nirakatan santri-santri. Cenah jadi matak anu janten santrina enak we cenah ge teh teu kudu tirakat teu kudu puasa sabab terus ditirakatan ku kiai. Nah, hari ayeuna mah kiaina ge kiaina sabab terus ditirakatan gitu nya ti luhur. Aman ya. Nah, diusahakan. Jadi orang panginten di dieu salaku sepuh panginten kedah ada usaha kangge eta. Jadi sebagai sabab sapertos kieu nya saur Kiai Mas Luki Mahfud ketika cerita tentang istrinya. Bagaimana cara peromantisan panjenengan dengan istri. Saya sadar bahwa saya itu tidak bisa menjaganya dalam keadaan 24 jam. Saya tidak tahu ketika saya bekerja dia di rumah, ketika saya di rumah dia sedang pergi bersama keluarga. Saya tidak bisa menjaganya selama 24 jam. Sorry ya Mas Imam. Tetapi saya berdoa kepada Allah supaya dia menjaga dia. Nah, jadi seperti itu. Dia menghubungkan dirinya dengan Gusti Allah. Entak nalikana urang gaduh putra, gaduh murid, gaduh santri salah sawiosna untuk menjaga selama 24 jam salah sawiosna nya kudu ditirakatan, kudu didoakeun, kemudian jeung sajagin. Sabab bagaimanapun juga kadang-kadang jalmi teh ngahormatkeun saukur payun. Tapi selama dikeun ayeuna panginten santrina Kakang Jenal assalamualaikum balager santri dalam pandangan. Tetapi ketika tidak dalam pandangan wallahu alam apa yang dia lakukan. Maka salah satu caranya adalah bagaimana kita menitipkan kepada Gusti Allah tentang santri eta atau nabi murang kali urang. Payunan urang panginten murang kali salim. Panginten teu aya naon teu neko-neko tapi pangkereun wallahu a'lam. Maka salah satu caranya adalah dengan menitirakantina ngadoa ka Gusti Allah supaya Allah anu langsung ngajaga anjeunna. Itu anu paling abot mah panginten kitu. Abot-abot bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, terakhirnya panginten dia ditos di WA cenah piwarang. Carana tamat kumaha? Kajian tah. Kang Haji, kumaha carana supados tamat di pertemuan? Tenan Ieu ge bakal tamat geus. Tamat. Nya saya lah kaon. Udah lalu misalkan tamat pertemuan. Tamat dulu pertemuan lah. Masih kene opat 5 teu naon santai we. Kita pilih sulaya kana janji. Di lebar insyaallah dulu kali. Gampang lah ke Semuanya. insyaallah. Barokah lah. Pokoknya barokah insyaallah. Mudah-mudahan. Eces. An Anas radhiyallahu anhu katampi di Anas radhiyallahu anhu. Man arisa jalma qara'a maos itu man qul wallahu ahad kana qul wallahu ahad anu sok biasa disebut non fidaan. Di urang mah asa teu acan kantosnya. Aya fidaan. Aya teu? Aya sok aya. Fidaan teh dina bahasa Arabnya fidaun. Fidaun teh tebusan. Atakoh. Atakoh lamun atakoh biasa mah itskun. Dina hartosna itskun darasna memerdekakan. Lamun fidaan mah di ditu penebusan. Jadi pamidina irsyadul ibad mah disebut nanti sanes wallah. Tapi la ilaha illallah 100.000 kali nya. Kami aya maot gitu. Nah, jagong biasana. Iya. Atanapi ngali kerikil, atanapi nya di eta kadang-kadang aya nu dirau santri we pokona mah terakhirna kayak berkat. Amit tereh gitu misalnya. Kadang-kadang aya nu la ilaha illallah ari di dieu biasana. Duanana. Oh duanana aya nu kulua aya nu duanana di dieu. Duduan. Ku mamayar sih sebenarnya.
Jujur teuing semuanya. Kumaha order ya. Bani kasar. Man qara'a mi'ata marratin kana 200 kali. Ghafara mangka ngahampura sallallahu Gusti Allah lahu pikeun man dunuba mi'atai sanatin kana pirang-pirang dosa 200 kali. Rawal Baihaqi hadisun sahih. Jadi lamun dina sapali riwayat mah maca kana la ilaha illallah. Pamit lepat dina irsyadul ibadah bi mendakana kana la ilaha illallah. La ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Tapi eta teh abi kantos menakan. Jadi punten ieu mah dia. Nah, abi ningali misalkan anu usabab hoyong ngetang kana jumlah sabaraha kali putaran. Jadi atos misalkan la ilaha illallah la ilaha illallah. Aya saperti abi pas pada Jumatan jadi Malang. Jadi anjeunna le langsung. Jadi kan orang mah izin gitu dah. Kami sampaikan berarti 100 salapan tambah didi 100. Gimana? Nambangin ngetang kana jumlah. Ya sabab anu di syaratna ada jumlahna gitu. Tidak substansi atanapun isi dari apa yang dibaca. Maka begitu sebenarnya mata abi paripos nama di menutup naon memindahkan toreko bener-bener hari di orang ada dia surya aya terus kemudian aya anu ka mana itu Sirna Sari Sinarasa saya nu ka Sinarasa kemudian aya nu ka mana Idrisia mah gitu nih nah di dieu aya Naumiyah. Bagian Naumiyah. Tapi justru eta Gus Baha kan Naumiyah. Saking ridhona kana kodok-kodarna Gusti Allah kan tidak mempermasalahkan hirup cenah teh. Dia nanti katana pas percaya kana takdir. Jadi pemisuhan ka dia mah mama naon amalana bobo. Selesai. Idma min mubah illa wa yatahaqqaqu naon illa wa yatahaqqaqu bu'dul haram min talabat mah. Karena ketika kita mengerjakan sesuatu anu mubah, takos berarti orang keur ngajauhan anu haram. Misalkan ieu di dieu seserian mubah diperbolehkan, berarti sajatina urang keur naon ninggalkeun anu haram. Urang maling, urang mata nalikana urang tidur pasti jalmi eta teh teu nuju naon maksiat. Berarti sajatina jalmi anu tidur teh biasa we diganjar ketika niatna henteu ninggalkeun naon ninggalkeun maksiat. Nah, mata pokona biasa di kumaha-kumaha we nya ingin ganjaran. Tenang jeung anu. Nyantai bisa. Nah di dieu kieu cara satu amalan teh kieu biasa. Jadi lamun misalkan la ilaha illallah di kiri. Nah, setip itu mata benten-benten. Bahkan Kiai Adi mah menurut Kiai Adi nya beliau itu ketika ditalkin toriko itu nyampurkan kamu di sini. Nah, beliau pernah bercerita karena sabarapa kali pamanten kanu ieu mah kangge anu sepuh ngawas pabi kantos diceritakeun ka Haji gitu masih diceritakeun. Jadi selain ngawas muktatofat teh ngawas iqadul imam syarah hikam. Jadi orang anu teh karawas gitu ya. Ya sabab ieu mah naon namanya pembicaraanna biasana kan sepuh gitu kan sepuh. Orang anu teh karawas pisan ngawas imam. Ngaosnya sapertos kieu susurian kadang-kadang ku jamaahna teh ditemalan. Sabab ieu mah jamaahna jamaah masyarakat. Nah, kadang-kadang dugi ka naon namanya teh dugi ka Abu Satu ngawas hikam. Jadi naon namanya teh. Nah, beliau pernah bercerita bahwa suatu ketika beliau ditawar, misalkan kan orang paling yang tampil pikir misalkan kamu Kiai Marzuki. Jadi beliau itu ketika di rumah tiba-tiba namanya teh Kiai Abdurrahman, nama pupus almarhum. Kiai Abdurrahman di situ namanya Pesantren Miftahul Huda. Jadi di Malang itu pusatnya dirinya Thariqah. Sungki Kiai hadir tiba-tiba diajak ke kamar.
Nah, langsung anu sumpingna langsung mursyidna kak bumina kiai. Jadi ketika walian mursyid aja ya, jadi dina al-kahfi itu langsung dipasihan wali anu nuduhkeun gitu. Jadi langsung disumpingan ku namanya disebutnya ku mursyid langsung disumpingan ka bumi. Setelah itu diajak ke kamar langsung ditalkin didinya seperti itu. So kiai tak di rumah dia tak malah dia dilakirin ya. Nah dia nanti biasanya musatna di pesantren Al-Khidmah Surabaya. Kiai nanti coba di biasa di mana nanti enak deh kami ngadang ceramah Kiai Asrori Al-Sakti. Wah cakep banget ya agung kami diurang masih ganon majelis Rasulullah tapi emang manakiban kitab nate Nurul Burhani karangan Syekh Al-Bajuri. Mata abdi dia di Suryalaya manganggo bahasa Sunda. Kami telepat maca kenaon namanya biografi teh manakib. Kami di ditu mah nganggo langsung oleh coba ditingali dia Al-Khidmah. Tetap di ditu ngali kahul akbar trok ke Surabaya gitu babarengan gitu kan. Sesana pokoknya nama naon nanti sir pengalaman. Bismillahirrahmanirrahim. Terakhir karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia ta'awadu nyalindung kangjeng Rasul minal janni jin wa ainil insi sarang bahaya manusia hatta nazala sehingga turun al muawwadatani dua muawwadah ternyata falak bin nas. Falamma nazarata mangka tatkalana turun itu muawwadatani akhadha ngalap kangjeng Rasul bihima ku itu muawwadatani wa taraka sareng ninggalkeun kangjeng Nabi maka nasura siwahu salian itu man. Jadi termasuk salah sawiosna cara urang untuk terakhir sampai 10 nya. Salah satu nalika urang untuk supaya teu diganggu ku jin sareng kunaon kumara bahayana manusia tina santet tina pelet jeung saja binanya eta ku maca falak binas. Inna syaitana sanyana setan. Ieu diringkasnya. Qala ngucap itu setan, idza waita nalika ngamaksud anjeun ila firasika kana kasur anjeun. Tarif aosna mah bade nalika mapan bade naon kulem faqra maka maos anjeun ayat al-kursi kana ayat kursi. Fa innahu maka sanyana ayat kursi. Fa innahu maka sanyana kalakuan. Pemirsan. La yazalan teu gingsir-gingsir cek bahasa Sunda. Teureun cek bahasa Jawa. La yazalah teureun-eureun alaika ka anjeun minallahi ti Gusti Allah saha hafidun anu ngajaga lamun urang bade ulang kemudian maos kana ayat kursi maka Gusti Allah bakal ngutus malaikat penjaga wala yuqarribannaka sareng moal ngadeukeutan temenan ka anjeun saha syaiton syaitan hatta tusbiha saengga isuk-isuk anjeun cek setan dibejaan ku setan teh nya ka sahabatna Kangjeng Nabi. Jadi pamit telepatna ieu caritana beas naon laleungitan wae usaha ye dari PT ka pendakna usaha ku setan. Nah nalika diinterogasi ku abi dibejaan cenanya carana supaya terbebas tina naon supaya Gusti Allah masihkeun ka masihan penjaga ka anjeun kumaha carana ku setan teh diwartosan maca ayat kursi satacan kulem. Nah saparantosna kitu diwartosan ka kanjeng Nabi bahwa anu ngawartosan kitu wa saddaqa dzalika wa saddaqa sareng ngabenerkeun dzalika kana eta mantun saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meskipun eta perkataan setan tapi bener perkataan. Jadi lamun urang bade kulem tong hilap maca ayat kursi. An Abi Sa'id katambi ti Abi Sa'id radhiyallahu anhu man ari sahajal maqra eta maca man suratal kahfi kana suratal kahfi yaumil jum'ah dina poe Jumat adha mangka nyahayaan maka nyahayaan teh bahasa Sunda nyaangan madangi lahu pikeun itu man anura kana cahaya ma bainahu makana jarak bainahu anu tetep antarana itu siman wa bainal baitil atiq sareng antarana baitul atiq anu diayatkeun di mana langit rawul Baihaqi fi Syu'abil Iman hadisun hasan ka kasunahan maca al-kahfi dina naon dinten Jumat biasana enjing-enjing eta nabi wonge babus salawati al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim.
Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin.